araya semperanjak yusmana kun barokatun ilmuna amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina ieu saat lebat kana taun anu enggal nyaeta 1442 Hijriah. Masih kena kurang ka Allah dipaparina yuswa ieu tawis kanya ti Allah, tawis kadulur ti Allah anu wajib kurang syukuranana ya. Turut kami dina yaumi Allah ngaberakeun hati urang, Allah ngaberakeun badan urang kamu dokapna kaya masjid sabada beres melaksanakeun kewajiban anu agung nyaeta salat maghrib berjamaah, diteraskeun ku aurat anu kawarid di Kangjeng Rasul, diteraskeun ku taklim ngisi waktu di sabada maghrib di isya mata taklim hate nawaitu an a'takifa hadal masjid lillahi ta'ala, niat anu abdi itikaf di masjid karena Allah. Kenapa itikaf bulan Ramadan lain dari Ramadan wae itikaf mah ya. Di bulan Ramadan wae itikaf mah ketika urang di masjid ek wiridan, ek maca Quran, ek maca sholawat, ek pikiran utang, ulah pikiran utang, menyertakeun utangna. Jadi diniatan dina yaumi nawaitu an a'tifa hadal masjid lillahi ta'ala. Oke kaum wa an Abi Umar radhiyallahu anhu majlis fikih khairun min ibadatin sitina sanatan. Majlis fikih maksud majlis fikih teh majlis di mana dia majlis ditentangkeun, dicaritakeun tentang hukum, dicaritakeun tentang halal dan haram, dicaritakeun tentang bab ilmu ubudiyah, bab ilmu ibadah. Mangka diukna oge khairun min ibadatin sitina sanatan, leuwih alus tibatan ibadah 60 tahun anu make ilmu. Sabab naon? Sabab ketika urang terlinggi di majelis ilmu, maka didinya majelis anu kalintang agungna bakal asup kana hati urang, asup kana pikiran urang naon? Nyata bakal mengenal mana halal, mana haram, bakal mengenal oh ibadah urang teh teu geuna kana ilmu samang-samang sa ibadah teu geuna kana ilmu, mangka moal naon? Moal diterima ku Allah. Nyata dan tawisna. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sakabeh jalma kalawan teu make ilmu ibadahna amaluhu mardudatun amal ditolak la tuqbalu mari tarima. Kata mudah-mudahan urang ringinan di majelis sing jadi pas nanti masukkan ilmu supaya ibadah urang sakedik demi sakedik gira rapi. Gira rapina kunaon? Ku ilmu kata. Ya eta jangan urang raskeun kana hanca anu tunda dan tawisna masih kene bab pasal dan desain dia wa yahrumu bil haid asaratu asya'a as-salatu wa tawaf wa masul mushaf wa hamluhu wa lusu fil masjid wa qiraatul Qur'an wa shaum wa talaq. Awewe anu keur haid haram digawe 10 perkara. Ceuk lalaki teh untung urang mah haid. Kade hati-hati sanajan urang haid hak istri anu wajib dilakukan untuk menjalankan carawena ternyata ilmuwan terutama bab haid. Lamun teu apa bab haid salakina mangka jurungkeun istrina ka mana? Ka majlis ilmu, majlis taklim. Lamun urang apa bab haid ya urukan urang. Bahaya soalnya. Namun margina magi ngaremet lain semestinya ngaremet karena berbagai macam ibadah. Lamun teu bener ngatur haidna, teu bener dina adusna, salatna moal sah, sababna sabab dina awakna masih kene aya hadas gede. Puasana teu sah, ibadah hajina teu sah. Naon soalna ketika ngatur bab haidna teu geuna kana ilmu. Haram 10 perkara keur ka istri anu kadatangan menstruasi antara haid. Mana hiji haram salat. Nah salat fardu atawa salat sunat saking kuhayang ganjaran keur hedi ngadeuluk we salat eta mah. Dawat kanting Nabi Muhammad SAW kasih di Fatimah. Siti Fatimah mah isina binti Jais
Faida aqlatil haidatan pada salata wa ida adbarat fantasili wasoli. Kanjeng Rasul di mana datang darah haid maka tinggalkeun salat. Maksudna ulah salat. Lamun keur salat nya batalkeun. Sok sanajan kabok saeutik deui Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Saya keluar haid tong diteruskeun apa teu meunang. Geus tinggalkeun eta salat. Sok sanajan eta salat saeutik deui Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr. Ketika kadinya kabur keluar menstruasi antara haid tinggalkeun tong nyebut takwa. Sababna sabab datang ada sude cerita oge padai as-salat wa ida adbarat fantasili wasli. Di mana datang di mana ida adbaratil haid di mana datang pada tinggalkeun urusan ibadah terutamanya ke salat tentang masalah salatnya. Jeung di mana saat eta haid maka kudu mandi jeung kudu salat. Beres we menstruasina seandainya beres nate setengah jam deui nate kieu saat nate setengah jam deui keadaan maghrib angke kagok bari sakalian wudu keur salat maghrib kewe alus entong ka aya satakbiratul ihram deui lamun ceuk basa ulang omoy setengah jam deui buru-buru agus geus agus aya keneh waktu tina sesa agus teh tina sesa agus bebersih jeung sajabahna aya keneh waktu 10 menit keadaan maghrib akabok we salat asarna dina waktu maghrib tong kapok teruskeun salat asar terus ketika keur salat asar di tengah-tengah salat asar datang adan maghrib salat atau dibatalkeun teruskeun eta tetap dihukuman salat asar. Ngan urang kada hati-hati mana waktu anu dikodok, mana waktu nu teu dikodok. Tah masalah apa eta oge hese ya. Hese. Hiji haram salat. Kadua haram tawaf. Ari tawaf teh naon tawaf teh? Terus ka Mekah naon teh tawaf teh? Murilingan naon? Ka'bah ya tukang murilingan patung muning ke Tabaru kalau murilingan Imam Mitoha ya Imam Mitoha cerewet datang ke ahli tatanya cek dukun dia memilihkeun murilingan Imam Mitoha maneh jam 12 peuting ya asal deui moal diganyar eta ieu mah tawaf murilingan Ka'bah. Subhanallah, mudah-mudahan anu geus ngalaksanakeun haji atau umrah eta hiji amal anu kalintang agung. Sabab aya sawios keterangan ketika jaga dibangkitkeun umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu namina Baitullah ketika sadayana umat timul umat Kanjeng Nabi Muhammad Adam alaihissalam dan umat Kanjeng Rasul diseret ke padang mahsyar ininya diantarisna ayat kejadian anu kalintang hebohna anu mangahati ku akal lamun keur waktu di alam dunia naon nyaeta Baitullah atanapi Ka'bah gugulutukan gogorolongan bari pamel ka Allah Subhanahu wa taala ya Allah ya Rabb kaula moal ngarasa tenang, kaula moal ngarasa reudeuh, kaula moal ngarasa bungah. Lamun can bisa ngabelaan, can bisa nyamaatan, jalma anu pernah ngurilingan kaula, jalma anu pernah tawaf di kaula. Ka'bah bakal nangenta kesamaan. Nyata Allah keur nyamaatan ti mulai umat Kanjeng Nabi Muhammad Adam atanapi umat-umat Nabi anu sanes anu kantos kurilingan Baitullah kamari umat Kanjeng Rasul panggeulana disakaatan ku naon ku Baitullah itu hebatna tapi hati-hati aya hal sesuatu lain ngahina Baitullah lain geuleuh kana Baitullah tapi
dosana ibarat ngarubuhkeun baik Allah 70 kali nya mana nyaeta sallallahu itu hadat itu nanti kami Rasul saha jalma anu nganyarikeun hate jalma Islam rek ucapan rek tingkah milaraan teh nganyarikeun hate nak jalma Islam maka eta dosa nate leuwih gede tibatan ngarubuhkeun Ka'bah 70 kali. Ka'bah mah tembaka wujudna Ka'bah dirukuhkeun di bumi aya gambar Ka'bah. Apa gambar Ka'bah mah hideung teu bodas. Ceuk urang teh ini gompet di Ka'bah hideung. Dina kitab Kifayatul Muqtadiin eta jalma hukuman jalma murtad. Surma sempur jalma kufur, surma kufur murtad. Karek kahina naon? Mahina gamarna. Ya mudah-mudahan urang sing kanasikeun ziarah Mekah Madinah. Can kanasikeun aya solusi di Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang teu pernah ngalaksanakeun ibadah ziarah Mekah Madinah tapi urang meunang ganjaran naon? Meunang ganjaran haji jeung umroh. Mana di antawisna? Di antawisna sok dibaca kumuroki dina naon? Dina Jumat. Ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa hidul fuqara'i wal masakin. Diriwayatkeun ti Imam Abi Hurairah madawuh kisah ti Kangjeng Rasulullah sallallahu inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa hidul fuqara'i wal masakin. Saya sunah poe Jumaah teh dulunganana sakabeh poe. Ya, ina yaumul jum'ati sayyidul ayyam sakabeh poe. Wa hijul fuqara wal masakin jeung bunga hajina fakir miskin. Jadi bunga hajina jelema fakir miskin mah Jumaah. Jumaahna anu mana? Jumaahna anu teu nunutan, Jumaahna anu teu ngobrol, terutama ngobrol. Ya. Mata abdi nitih ka ibu-ibu ditarima nuhun teu kajeun ya mau hukum disampaikeun nya kudu nama keamanan masjid anu ngabuburak teh lain ngabuburak mere apa ketika Jumaah punten mending salat berjamaah biasa mending majlis taklim ieu nyanak munang kali ieu lamun Jumat sok nyanak munang kali akhir eta mah ditarima nuhun teu jadi masalah naon margina majlis si karunya bu kacara ge urang sabab dina ujung eta muroki aya bahasa umat ida sahih kal khatib alal minbar fala yatakalam wa yatakalam faqad lagaut di mana khatib naik kana minbar fala yatakalam jangan berbicara ketika budak urang dipolot-polotan urang lakot Jumaah urang lakot sah ngan ganjaran Jumaah kabeh milik kita bawa balik. Iya kadang-kadang jika saya kan cenah ngadidik budak urang kali sakieu can apa naon ujang-ujang urang kali sakieu urang kali umur 7 tahun can wajib ibadah salat tapi keur indung bapana wajib marentah dina kitab Sulam Taufik ibu-ibu gaduh urang kali pamugat umur 7 tahun jangan salat maneh digegerehan kita salat tah ibu-ibu teh meunang ganjaran lamun umur 10 tahun dicepret nya ditanya dicepret nya nyepretna ulah ku halu sekulama ulah ketika totos kulit baru daging potong pulang nyepretna titur ka hanap dicepret di kita salat tah eta ngamalkeun nyepretna meunang ganjaran kitab Sulam Taufik padahal tak wajib salat can wajib ngalaksanakeun salat ngan seandainya budak umur 10 tahun bari posisi sunatan di kita salat teh bener kuduna bener ganjaranna teu sakri bapana can meunang ganjaran nah wayahna punten dina Jumaah mah ketika khatib keur khutbah urang kali nyanyi di tukang nyanyi teh ya kuyang kayak balik nya punten ya tidak biasa eta mah eka tariman mun teu jadi masalah biskarnya sahabat singkabita ibu calge urang teh lamun laras ngalaksanakeun amal ibadah Jumaah meunang ganjaran haji jeung umroh maka sabisa-bisa poe Rebo keneh ini ka pasar baru beli sayada, beli tasbih, beli kurma, beli jam-jam. Balik Jumaah mijakeun ka tetangga, yuk aya kurma, aya jam-jam, aya sajadah jeung tasbih naon, abi tos haji jeung
meunang dalam ajan. Ya maksudna sing karunya kana ganjaran kana pahala jumaah jeung saroge ulah dibeberatan dirusak ibadah na saroge urang ketika Jumat dirusak ku lagotna murang kali urang. Lagot mah oke, urang mah murang kali urang ceurik gigireun. Mun teh abdi nyarana kali ali ceurik ge antep we ngan ngaganggu anu sanes. Anu sanes eueuh hatena ekvidibir aya bangkana. Ayeuna kudu tinggali isarah ningali nanti karena ningali rek nyarek lagot ka ibadah. Bujang-bujang nyarek bujang-bujang nyarek ketika khatib ke khutbah nyawa keusik. Ya dina kitab Sahih Bukhari nyawa keusik ge kieu. Lagot jangan ka nyawa keusik ketika khatib ke khutbah urang teh kana nyawa tasbih nyeleungeun di kieu hate mikir bener cek urang mah bener. Allah tapi kecap yang hate we Allah cek urang bener cek kumaha lain regepkeun anu khutbah. Tapi nya ge sayyidul ayam wahidul fuqara'i wahidul masakin. Innal khutbataini maqam rakaataini min dhuhur. Saestuna dua khutbah teh mako gaganti dua rakaat tina salat duhur. Meta ketika khutbah sadisa-disa fokus kupingkeun anu khutbah fokus kupingkeun. Ternyata karena satu abdi ke jumaah mah ngadak-ngadak naon? Ngadak-ngadak dulu ngeluh. Mending ngeluh teh bari dieu anu paling bahaya mah ketika khatib ke khutbah ngalinya bari nyaranepan batal. Ketika batal teu inget wudu kalau ngilu salat darasate ada teu batal kieu. Ngilu we salat balik ketika balik maka dihukuman Jumat eta gara-gara batal hiji jalma Jumat eta sadaya hukuman batal dosana keur jalma anu batal dina waktu Jumat manehna teu ngalaksanakeun wudu sakabeh dosa ku malaikat dibageukeun ka jalma. Nah itu bisit saroge urang ngalaksanakeun pangbatalan dirinya eueuh budaknya dijewer jeung sajabana kan ketika teh khatib ke khutbah mah kudu fokus dangukeun disimak ya kadang-kadang ketika Jumat teh ngadak-ngadak loba khutbah di dieu aya di tukang aya kalecok khutbah. Nah ya jangan sing lebar sing nyaah kana ganjaran. Ya di atas teh nitip abdi nitip eta narima nuhun teu jadi masalah. Naon mangga kita setah ke abdi mah teu untung dipikang nyawa teu rugi ngan minimal rek diajar untuk pintu hukum apapun rasikona ka abdi. Ya margina abdi nyaah ka caroge ibu-ibu ibadah kalintang hebat kalintang agung ibadahna di bebanan dibere kajeun ngadat budak mah diujang jeung moal bedog ngadat ge kelek dina bawa ka warung disageut. Ya kajantenan Jumat kamari begitu Muadzin Muhammad goreng cengkak curi ya paneta teh tetep ngaganggu ya ngaganggu karena konsentrasi cenah fanatik lain fanatik sanes fanatik kurang saling alingan ya abdi lain niat tahu tapi niat saling alingan di antara samana supaya urang menang naon menang pahala ganjaran haji jeung umroh. Di antawisna ketika urang rek ngalaksanakeun salat Jumat untuk maksimal ge minimal pasunahan samin pasakali dina poe Jumat dipake. Lamun teu tiap rek salat atuh samin pasakali we make pasunahan atrapi ngamakeun pasunahan Jumat. Dina kitab Adabul Insan diunyakeun pasal 40 adab angkat salat Jumat. Ngawitan sunat adus sareng anggo-anggoan bodas deui anu bersih deui nganggo sesengitan. Di antawisna pasunatan poe Jumat lamun urang rek adan teh rek salat subuh poe Jumaah pas subuhna teh subuh poe Jumaah manina anu sareng di dinya manina teh moal sakali we eta manina moal ke di Jumaah maka ketika mani rek ngalaksanakeun salat subuh diniatan mani poe Jumat meunang ganjaran ngan lamun rek salat subuh
mani ya sakadar mani tak kerek rumah teu mani deui teu meunang ganjaran pasulahan mani. Maka ketika urang rek naon rek ngalaksanakeun salat Jumat pan mani heula ku basa Sunda wae niat dina teh niat abdi mani karena rek ngalaksanakeun salat Jumat karena Allah meunang ganjaran. Hukum mani hukumna wenang. Sanajan hukumna wenang eta mani tapi lamun make ilmu jadi meunang ganjaran. Kali deui hukumna mani wenang rek mani heuh teu mani teu jadi nanaon. Bet me oge antara mani buluna heran. Me man memang mani nanti kana naon ada gawir. Kucing utara mani lumpatna tarik ari jelema mah nyambut teu mani nya. Ulah heuh we hukum mani. Dan deui mani hukumna wenang. Lamun teu boga baju nuban. Rek salat tohor mani teu make niat manina mah menang ganjaran. Tapi lamun make niat abdi mani karena rek ngalaksanakeun salat fardu karena Allah make ilmu meunang ganjaran manina amarna margi rek menghadap Allah Subhanahu wa taala badan dibersihan heula tina kotor. Bisa aya najis nempel dibersihan heula. Beda deui lamun aya baju nuban mah wajib manina jadi wajib. Rek salat asar mani, rek salat maghrib mani ngan aya di antawisna saur Kanjeng Rasul mandi aya sabaraha 3 tempat anu dilarang ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1,5 jam menjelang asar dilarang ku Kanjeng Rasul ya. Setengah abdi teh hiji. Terus di antarana di bawah jam 12 3 tempat anu saya tiba sebelum sholat subuh. Namun lagi hiji cairna masih kene steril can kakubulan tetapi terkontaminasi udara-udara kotor. Terus dina tata cara ibadah di antawisna diwasuhula sampean. Namun lagi rata-rata anu dugi ka tragis anu tugis kadang-kadang sampai meninggal dunia di mana di kamar mandi itu mungkin pola mandina salah. Kumaha komo lamun tos bangun tidur atanapi tos capek hayang sigar deui tinju teh ieu sabab teu aya sirkulasi darah turun naik darah ditinju langsung beku ngedrop geleduk we pucat pembuluh darah. Mata Kanjeng Rasul sampean wasula sampean antosan 5 menit ku bari nyikat gigi. Ya antosan 5 menit bari nyikat gigi engke di basuh ieu langsung ka dieu karasana panas langsung muak nanti katingali lamun katingali mah juga nu kasurupan keluar asep gajuri keluar atas keluar maka sunat dipayungkeun anu tangan 3 kali situ terus 3 kali baru disabun terus payungkeun nah margina bagi pembuluh darah aya nanti tong roni tos capek tos belum patah bangun tidur langsung wudhu semanian jangan ya dihandai angkat sholat Jumat ngawitan sunat lamun adus wajib jadi wajib manina terus nganggo angguan anu podas Jumat saminggu sakali atuh acan anu abdi mah hideung jadi masalah MU mangga eta mah pendukung Persib anu polos maka ayat yang tersna keterangan makruh sholat ngangge pakaian punten al-qot anu dina anu digurat-gurat atanapi anu digamar-gamar punten yang menyatakan hukum kan menyatakan hukum kan terutama kieu lah jadi masalah apa timah suci ya suci dina najis tur bersih geunah ka amun eta we ngan ini mah atuh saminggu sakali aja we mah deui anu bersih deui nganggo sesengitan mangis sesengitan nya angin naon ngangge di sawah sareng umpami maksud bade lebat ka masjid maka kedah dipayungkeun sampean angkat tubuh bari maca doa lebat ka masjid kumaha doa lebat ka masjid teh Allahumma ftahli abwaaba rahmatika ya arhamar antu baik jadi masalah minimal rek asup ka masjid sampean anu mana anu kadulah pantaskeun ibu-ibu bapak lamun angkat ka masjid wayahna ketika bade lebat ka masjid sampean anu kadulah lamun bade jumaah berarti 1 minggu
Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis mah bebas henteu. Pokoknya mas sakur-sakur tiap urang mereka suka masjid anu di mana bae maka sunat mayungkeun sampean anu katuhu keluar di masjid sunat mayungkeun naon sampean anu kiwat lebet ke masjid maka sama lebet ke masjid kedah niat sunat i'tikaf tuh lebet ke masjid niatan sunat i'tikaf ibu-ibu biar diniatan teu niat i'tikaf entenya da mereka panggil niat i'tikaf kali ibu seperti si ibu pan segar tadarus nah eta double ganjaran baca Quran double i'tikaf di masjid dina kitab tafsir sawi saya ingat per kalimah bukan ayat per kalimah anu dibaca ku jalma anu boga wudu bari ikhlas per kalimah bismillahirrahmanirrahim sebenarnya eta hurufna per huruf lain per kalimah per huruf sebenarnya hurufna bismillah hitung ibu 18 eta huruf bismillah 18 abram kudu mulut jalma maca Quran bari boga wudu huruf boga hajat ikhlas Allah recet ya dawin kadawin ahli ngaburu ibarat ngaburuhna naon ngaburuhna nyiruan laporan ka Allah ya Rabb hampura dosana itu jalma anu geus maca kalau yang suci kalau yang agung nyata Allah ya Allah eta pamora musa surah ngan lamun maca Quran mah kita tak rama maca Quran teh kita tak rama mah ade kalau minggu dosa gede jangan sadaya ke masjid yang sareng sunat salat 2 rakaat tahiyatul masjid ya noreng naon anu rek Jumat kumaha mun kieu ketika rek rutinan ka masjid nah ternyata dibahas di masjid teh tentang bab fikih agung keneh langsung cali ngadangkeun bab fikih atawa salat tahiyatul masjid heula saya keneh langsung cali ngadangkeun bab fikih ngan aya solusina teu cari begitu saja supaya ngaji bab fikih meunang ganjaran urang itu salat tahiyatul masjid tapi meunang ganjaran salat tahiyatul masjid ieu bisa diterapkeun ketika urang rek berjamaah salat maghrib jamaah geus loba imam geus aya urang numpang paneurina tong maksakeun salat tahiyatul masjid sabab menghambat waktu karunya geus dieu deui di tukang komat nya ngajel sirik nama di tukang si anu nyuket salat tahiyatul masjid kumaha carana begitu masuk ka masjid cari dina waktu cari maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aya kaul menyebutkeun 2 kali aya kaul menyebutkeun 4 kali macam eta maka eta jamak meunang ganjaran salat tahiyatul masjid nah sok aya ketika salat Idul Fitri di lapang datang langsung salat ting salat naon eta digarana usul sunat tahiyatul lapang Allahu akbar oh di lapang kalau salat sunat naik salat sunat mutlak apa masalahnya 2 rakaat salat tahiyatul masjid umpami teu gaduh qada salat lamun teu boga qada salat teu boga qada salat ketika urang Jumat asup ka masjid tata krama tadi 4 wudu sampai 4 wudu terus sudah niat salat tahiyatul masjid tos niat salat tahiyatul masjid tos beres kene nawaitu ana atimah pada masjid lamun boga qadwaeun tos salat sunat amarina dina kita bisa lawana Allah narima kana ibadah salat sunat eta jama anu mana eta jama boga qadwaeun dan kang maksud dina kita bisa lawana tapi dina kita di anak utolibin duniakeun iyaku ma'alahi bidun nawafil kasalat tiba-tiba wa kudu kifayah kasalat janajah di anak qada'an pedamun ala jamin dalik ya haram migawe pirang-pirang sunat seperti sholat tawaf terus naon dia fardu kifayah seperti salat jenazah karena sanyana qada eta muqaddam ala jamin dalika kudu diheulakeun qada sebelum ngalaksanakeun anu nembe tanah punten anu bade umroh anu bade haji umpama jamaah 2
20 tahun itu pernah melaksanakan naon? Salat. Ketika karek umroh mayana kuduan heula meni ieu teh. Pan jelas ieu mali tarima tawaf haram tawaf lagi saha boga kuduan isu. Jelas sanes ami ieu kitabna nyana Polimin. Ngasa kitu. Urang berangkat haji boga kuduan 5 tahun, kuduan heula salat 5 tahun. Ya, dan garis panjege ada pada bantuan kitu sampai lamun teu boga kuduan maka salat tahiyatul masjid. Lamun boga kuduan mah mending keneh kodok bae. Kodok subuh, kodok asar. Maka upama aya kuduan maka kodok bae. Teras cari maca surah Al-Kahfi, maca Kahfi. Sareng sholawat anu seueur sing seueur maca sholawatna. Santeu acan waktu khutbah dimangpaatkeun maca yasin, dimangpaatkeun maca surah Al-Kahfi, dimangpaatkeun maca sholawat. Sapapi ayeuna dijajar sholawat mangga catat ibu-ibu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salat yaqulu biha mali wa yastaqimu biha hali wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salat yaqulu biha mali wa yastaqimu biha hali wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salat yaqulu biha mali wa yastaqimu biha hali wa ala alihi washabihi ajmain. Apa ibu? Apa atau KPK bumi? Atau KPK bumi nganyana hayang bodas anu si nasi dulu. Ieu biasa anjur sakalu. Ulah kemarin. Eta apa tuh supaya salaki urang gampang duitna usaha teh. Anak urang geus gawe digampangkeun duitna. Eta ambi hasil ijazah di pangersana Sayyidina Muhammad Ki Haji Dahlan Saifullah atau disebut Abu Dinar. Yusmana atau 100 tahun lalu Cianjur saya di menang ayeuna. Eta supaya ku Allah untuk dihasilkan urusan kurus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salat tayyatu biha ali wa yastaqimu biha ali wa ala alihi washabihi ajmain. Maca shalawat eta ulah niat hayang loba duit kemenan. Niat maha maksud. Anu salajengna di antawisna urang munga haji ongkos teu boga ya. Atapi encan kana waktuna intina mah ibadah haji hayang tapi duit kan boga. Hiji tadi jumaahna sing laras. Anu kadua dina kitab Hidayah man sholat dalam kata masuk pola Rasulullah SAW man ari sajama eta sholat jamaah al fajar kana sholat fajar bijamatin dina berjamaah bijamatin dina berjamaah sholat fajar maksudna sholat subuh summa ada tujuh yang guru dikir Allah Ta'ala kata saya kalau anak asam supan baik summa sholli dulu sholat atas jamaah ada ini 2 rakaat karena bukti itu sholat eta ta'aji ijatin wa umratin tamatin kata bilangkan sajamaah anu sholat subuh berjamaah ini berjamaah atau sholat subuh terus ke wiridan saya nyata di tempat kita bisa ya teh beresnya kadang-kadang ini ulang betong berjamaah subuh lagi nya ngaku kudu suput-suput nanti Allah bakal ditongerakeun cuma belang betong gimana betong berjamaah subuh manfaatkeun sabada sholat subuh satu sholat subuh berjamaah kula waktuan subuh cali dulu dikir ka Allah baca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah baca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir baca eta tepi kanaon sepika keluar kana bae meletek di belah wetan beres wiridan eta disambung ku salat 2 rakaat disebut salat sunat isra usul sunatul isra rakaataini Allahu akbar mangka eta jalma meunangan ganjaran haji umrah tamatan sempurna haji umrah subhanallah fadilah urang berangkat haji tapi sudah ganjaran aya deui ketika jalma atau salat subuh berjamaah atau wiridan terus sekaligus beres wiridan itu langsung dibaca astagfirullahaladzim li walidayah 700 kali diteruskeun ke beres eta ketika keluar poe terus salat sunat isra 2 rakaat
maka sedang ganjaran haji jeung umroh. Ayat ini saja manu ziarah ka makam indung 7 Jumat berturut-turut rek meneh salat Jumat rek ento salat Jumat ziarah ka makam indung 7 Jumat berturut-turut dibaca di luhur makam indung di makam bapak astagfirullahaladzim li walidaya 700 kali eta jalma menang ganjaran haji jeung umroh. Abi nabi jajar di pamarsana apa cantik. Subhanallah ya kehebatan ibadah. Ya deh, kedua tukang kanjeng Nabi kasih Aisyah wa musnadina head di kampung Sarif badai buka haji Pak Bima Yamin Haj wa Allah tuqufi bil baiti hatta turi pigawe kumane naon anu dipigawe ku jamaah haji ngan maneh ulah tawaf di Baitullah hingga maneh suci. Jadi haram istri keur haram tawaf. Kumaha lamun kieu istri deui jadi lamun kumaha ketika geus masuk musim haji urang posisi tos di itu geus waktu ibadah haji dina hitungan cek ibu aku pas ibadah haji pas datang menstruasi datang haid sedangkan lamun datang haid kan sah no tawafna kumaha carana disyariatan makan obat supaya nanti ngampet atau napi supaya non henteu haid kumaha waktu head ditutup ku obat supaya head karena rek tawaf kumaha haram tuh haram jeung nanti teu haram eta mampat head nutup head megatin head minum obat ku sabab rek ngalaksanakeun rek ngalaksanakeun tawaf ngalaksanakeun haji ujung-ujung rek ngalaksanakeun tawaf ibadah haji ketika datang bulan Ramadan kabita upalilah ibadah Ramadan ibu-ibu begitu masuk tanggal hiji Ramadan teh jadwal head ya saatnya tanggal 15 haji mah suci 15 wae di pangpat tekunan obat kengeng ngan hiji kade seandainya tidak membunuh kesehatan lamun mata membunuh karena kesehatan jadi haram kengeng. Kedua seandainya tidak membunuh reproduksi di anakkeun lamun ngabunuh karena di anakkeun jadi haram ya. Hiji kitabna kitab Qurratul Ain bi Fatawi Ismail Zain hiji eta. Kedua kitabna di dieu goyat Taqis Umrah min Fatawi Ibnu Ziyad ya. Terus Fatawi Wil Jannah ada imah ilu referensinya bisa ketika rek ngalaksanakeun haji geus tapi posisi tos di ditu pas rek waktuna wah datang head maka disyariatan ku obat ngan tetep konsultasi lah ka ahli ka dokter. Seandainya ketika waktu rek kaluar dipompat ku obat akhirnya jadi madarat kan awak ulah jadi haram komo sampai ngabunuh karena reproduksi karena di anakkeun teu kenging jadi haram. Ujung-ujung rek awak rek Ramadan mungkin biasa ngan ulah sabab Ramadan mah kamurah ti Allah ketika istri keur puasa tanggal 15 tarik 15 wae nyantos eta kamurahan ti Allah keneh padoan dicicil padoanana kudu sakalikeun ieu mah terutama ibadah hajinya bulan kurang kadang-kadang kieu aduh lebar puluhan juta datang ka dieu madon jadi akhirna haram tawaf di Baitullah di Masjidil Haram haram tawaf nya kumaha carana eta biasa disyariatan dipempet ku obat tapi konsultasi ka dokter kadar obatnya kumaha cek dokter ieu moal ngabunuh kana kesehatan moal ngaganggu kana kesehatan moal ngabunuh kana reproduksi di anakkeun maka jalan lamun ieu obat dosisna mata silakan awak nyanto jadi haram tarupana rupina eta bahasa kuring dan lainna haram 10 dilakukan ke istri keur head nyaeta haram salat haram tawaf haram baca Quran haram mandi haram cicing di jero masjid haram baca Al-Quran haram puasa rek patuh sunat haram ditolak. Insyaallah panjang disuap pada sehat kurang membahas masalah ditolak ya. Dina saeutik punten dapat geus bahasanana pilih lagu keluar dina hukum eta masa-mata kapodoan sampai lain orang kisan kuring saupami anu dibahas dina hukum sing ajan tentun ilmu barokah manfaat kurang
biasa nama tunana berisi jantan wasilah kurang Allah dihampura dosa amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya arhamar rahimin.